Shall Bismillahirromanirrohim sabak daberes aturan ka2 nya eta nu diatur kula pad goiru siwan suwan jeng sawwaun Ay na asub kana aturan mustasna anuka tilu nyaeta nu diatur kula padkhola adaje hasa. mustas na anu di istis nakulapat khola ada je hasa eta teh aya dua jalan hiji menang nasab mustasnakna direken mapmual harap istisnakna direkenpilil pa ilna mah disimpan ataupailna issimhomir contoh seperti lapat komal q khola zadan komal q ada zaian orang komal kaum hasa Zaan komagiis nangtung sahal kaum kom. kaumkhola anu ngalianan itu kaum teh Zaan kaki jaed nomor K2 menang dijken mustasnakna direken majurru contoh Kola ada hasa direken harap jar contoh komal kaumu kola zaidin jadi harap istisna direken jar berarti lamun jar keharupna jadi naon jadi majerur komal koumu... ada zaidin komal koumu... hasa zaidin wal mustasna bi kola wa ada wa hasa juzu nas buhu wajar ruhu menang nasab menang CRtahiya hukum pembacaan anu dua jalan teh mutlak-rekdina kalamtam naon baike kamutlakan anakakkur jeng Nu tadinya jadi atuh kesimpulan anaktina istis na teh anu hurufnadalapan. Anuuda lapante ila wagoiru wasiwan waswan wasawaun wahowa dawahasa. Eta teh aturan naana dibagi tilu. Hiji ayanu diatur kula padth ila nya etak lamun kalamnak tam mujab macaana teh wajib nasab, lamun kalam tamna manpi eta teh menang dua jalan menang nasab menang badal. munkalaamnanakis Eetamah kumaha Amilnawae teges Nabihasa Bil Awa mili tak termasuk Di Kalam taman PT aya anu istisna mutasil jeung istis namun kote <tuh> Nomor ka kedua anu diatur kulapat Goiru Siwan Suwanjeng sawwaun Eetamah barisna teh Majruun lagoiru alias Kudu Jr Temenangku Salyantijr. nomor lu anu diaturku ku khola ada jeng hasa etamah cara baca mustas teh menang dua jalan hiji menang nasab dua menang jr wal mustas nabi khola wa ada wa hasa ya juzu nasbuhu wajar ruhu menang nasab menang jr bari iya menang nasab jeng menang jr teh mutlak rek dina kalam tam naon baik beresdina masalah istisna jadi dina istis nama asalken katalar matananya <tuh> maka e, otomatis bakal gede gambaran karena penjelasan anu ayadinatimimiiti wahupul istis namaniaunwahia wawan waswan wasawaun wa adawahasa berarti etetakernyahukan untuk Hurupna tuloika harup napal mustas nabi illa yun sobu ida kanalalkalautaman mujaban eteta ngajelaskan aturan jeng kalamna jeung satu lu na je satu luna napi ka wal mustas nabi hola wa ada waaya wa juzu nas bu wajar ruhu nahukho zadan waza din wa ada amron waamrin waasa bakron wa bakrin naka di nyata. Beres istisna satuluina kantun babu la bab nyaritaken tentang la cekap holanya wall wa alam bisa